girls with their nails done now. Girls with their nails done. Aing betah amat ieu. Video naon apa ya? Video dugem. Coba pilihkan. Virus banget ieu. Iya, aing hayang nyen dugem. Boga duitna. Lumayan. Resep sia gel. Ieu mah. Geus aing ah nyeleuna ah. Tengah teh hayang dugem. Ngan duit kemana nyan? Lah. Aing kan bisa tadi ngeliat video eta ujug ujug video. Resep eta aing ka mana? Ngan duit mah aing tarik gitu ah. Pokokna mah aing dugem aing mah. Liar aing mah. Ah, aing pokokna mah aing dugem, teu ngarti aing mah. Ngan duit aing pokokna mah. Cih, kan main. Nah, ngopi aing. Sugan di main main kopi atuh. Aya budak tuh, kebeneran aing keur teu boga duit. Cing ngadugem. Mang, mereka ngaranna? Sia. Minta ditu, Mang. Nah, sih kan aing itu sia main gedang duit. Anjing ajuk-ajuk kita. Saya ngajep-ajep. Ini lucu aing. Kemana? Kedita. Lain. Eta bola. Bang, aing sedih lagi. Aing geus teu kuat oge. Hayang geura ajuk-ajuk kita. Langsung lah, 5 minggu ya. Ayo lah, ya. Kayak kamar berarti. Atau orang 5 mingguan, kalau kan nulis seperti tidak. Siap. Orang anjang tulis ya tahu. Atuh, Jangan duit kemananya? Ah, budak itu tuh, bangun lah, baralik garawe itu. Mang, ada kamar anak. Minta duit Mang. Oh, coba duit. Ini tambah apa? Dia ngasih duit leutik minta nu gede. Eh, tadi ngadugem kita. Nah, dugem minta nyaho dugem nya ge pos ronda aing mah. Aing saya juga dugem aing dulu. Ayo, aing geus teu kuat awak ieu. Sana gua dia lah ya gedang ya. Gua di sana. Ayo ke tutup abi gedang. Ada ikut deh. Ayo. Dugem. Resep ini. Dek, kowe udah di Waduh lah kurang. Nya urang rek nganjang. Habis siapa motor? Parkirkeun lah. Ayo. Iya, Kok nah, mamang-mamang ngerti Pak? Cenah rek nyokot duit. Syarat teh oge aing awak. Saya ngadugem. Bener aing gitu. Ah, udah kali nang baru dua napes. Pangmeulikeun atuh aing kos. Ah, kayak ku aing dipangmeulikeun aing keur bisnis garpu jeung bobokoh heula. Eta si Peri keur naon apa? Teh nyaho, tangkeun ya. Ayo tangkeun burun. Mamang anyar tuh. Kalau ka aing minta duit Mang. Nah, si minta duit kana aing. Adi aing ge can dipangmeulikeun apa ku aing? Urang mah saeutik ya Mang minta duitna. Kapan saya tiga duit? Urang mah jeung ajuk-ajuk kieu tah. Tidak, ini balik sih eta mah teh bener. Nah, teh budak teh nyaho. Ih, budak teh perelit. Balik ah. Liur otak. Heuh, sia hayu arek balik mah paling dianter. Oh, urang sok sieun. Heuh, awas ya keluar deh. Bising ku kelong tah awak meni ieu kos alabatan si Jimbot. Sia. Pusing aing neangan duit teu meunang-meunang mah duit. Jeung ngadugem kieu. Ya aing aya ya kong urang meuli cabe ya. Sok atuh ya jeung sia. Eh, sakamari ngutangkeun aing. Ge kerupuk di beatit. Ieu, sia, siapa yang inget? Sia kan dia geus sia boga hutang ka aing 2000. Utang. Utang keras ya. Urang meuli beatit ka dia geus bayar. Ah, diisuk nang 2000 bayar hutang nih tadi. Aduh aing mah lieur. Aduh, duit tong mangan cabe aman ya. Oh, udah hutang ya. Oh, slow slow. Rek naon deui wae. Balik ah, rek balik. Pusing aing. Ayo sia balik. Dasar sia. Aing keur mah teu boga duit. Ah. Oh, sana sih motor. Itu asa. Iya kan budak yang balik. Sia deui atuh ulin mah budak leutik. Nyaho aing lain nganter ieu doang budak karunya. Ayo balik. Bi, tadi teh budak anu minta duit kena urang. Aya keneh apa? Teu nyaho atuh sia. Pas namun geus eueuh penting deh. Ah, berapa ah? Ah, mikirkeun ah. Balik ya? Yuk. Yang mau main sia? Ayo. Ayo atuh. Main mana? Ya, budak tadi ka mana, Pak? Nyaho. Sini aja lah yang sukan. Berani langsung. Udah di WC mah, bete aing. Udah lah. Yaudah, urang nangan budak sugan anak ya. Let's go, come on. Ayo. Kopi beakeun WC mah. Tadi cenah ngopi Ayo, sia. we. Ayo, Cil. Kaki dulu. Beakeun kopi aing. Kopi di bawah. Di cenah ngopi sia. Ayo. Ih, ih, motor aing nyaman mah. Aman. Ayo semata heula anjir. Eh, kamu Urang dulu. Eh, Tadi atuh siapa? Teh budak aya, Cil. Nah, Nah, kenapa sia? Eh, sakeuna naon di jadinya? Tadi mungkin motor aing. Kan motor Sembarangan sia. Ulin atuh. Siapa ulin atuh ngajak-ngajak aing. Motor oge hiji deh sih ditutup pentil. Mana we aing mah aing leutik Aing masih dia ge. Daek, lamun diajakan mah. Ah, iya. Nah, sih lu nutur deui. Ini mah betah. Ayo terus arek ke mana sih ya? Ini dong mah. Di mana sararempit, dah sia di sarena Magicom. Teuing. Itu bener sih ya. Oh, bener. Ku aing di ieu isukan di sakalian jeung sangu. Oh, Ayo sia rek ngendong mah. Sia teh kunaon ngeker gini. ayo. Geus aing nu pisan. Sia mah sagala aing mah. Aduh. Urang rek bedeng mall yuk. Bisa ka mana deui lain dia ek diantarkeun balik cenah. Nya ayo budak ujug-ujug deui lu deui lu lompatannya nyeker teh budak. Apa tuh amat tak? Dan masalah batang deui ku aing diantarkeun sia balik. Malah lu lompatan deui aing mah. Oh, tapi tadi mah. Terus sia rek ngendong di mana? Udah lolong dia emang lima saya. Mamang, Bapak beurit di mah aing mah. Beurit sia mah. mamang, Urang ek ngendong masih aing. mamang. Main. Rame ini mah aing mah. Aing mah santai mah. Ayo, Ayo. ayo. Sodak awas lah. Aing ek masukkeun motor. Lu anggap pawe oge di Heuh. Kumpul gitu kumpul. Aduh. Anu pelit. Siap. Sudah beres. Beres. Eh, sarek langsung kayu mah aing apa rek? Nongkrong lah di dari Ieu ulah Ieu we nongkrong. Udah aing Motor kumpul. Oh, itu ayo lah. Di kuncian. Aing ngendong di mananya? Oh, heueuh. Si Pian keur bieu ngajakan kana aing. Ngendong di mana? Coba aing keur tah. Aya pauna jelema nanya. Itu rame amat. Pamama-mamang itu teh anu tadi ku aing dipalakan. Sieun atanya ramean. Bet, siapa ini palak cukup budak leutik. Budak leutik sih deh gitu lain tuh. Heuh. Nah, sama mau aing. Bisa galak. Gua tuh mau. Oh, aing ge bisa ruas sih mah dipalak budak itu. Tapi ku aing diwadulan teh budak. Pang ku aing diwadulan, aing pura-pura nganjang weh. Oh, berarti urang kuwadul-wadulnya. Tapi karena yang ngegel si teh budak, kayak si Acil. Sieun aing. Yan, tadi jadi palak teh budak leutik. Oh, aing dipalak sama. Terus Tambah ku ini teh deui, hebat deui. aing nama kieu we. Oke, nah aya lewat deui. Si Peri. Kurang bageran bere duit. Heeh, Nah, urang gitu. pagahan. Bawa we. Urang pancing makin duit cenah tadi budak butuh duit malah kan aing. Sarua. Pajep-pajep wae atuh arah. Gitu, gitu lah. Ada error gitu sih. Aing geus sih penting kegentuman Kuman asli. Eh, itu oke sih Peri itu. Tadi tadi siapa? Bisa, bisa. Iya, tadi coba. Ya aing butuh. Sayang duit, Bung. Iya. Saya dugem kan? Yuk, yuk, yuk. Nah, naon ieu? Eh, naon ieu? Aing nama kieu we. Urang bawa emang teh tena. Heeh. Tadi pagan teh tena we nama. Gitu. Ajep, ajep we. Lu jakina ajep, ajep we pikiran dugem, dugem we. Ayo lah, ayo lah. Lu cek ayo, ayo, urang bawa, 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 bawa. Bawa, bawa, Cicing, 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 bawa, bawa. Ayo bawa, bawa. Ayo bawa ka dalam buru buru budak lunjak. Dam, bisa ketoknya, imah teh tena. Assalamualaikum. Teh. naon ieu dam rame kieu. Ieu ieu teh. Ayo di ditu darariuk darariuk. Ayo. Ieu ieu teh. Ieu diuk. Cing. Cing, mana? Teh, ieu kumaha si Peri ajib-ajib bae nanti keur beurang. Cupang magahankeun teh. Bener teh maneh Peri. Teh. Kunaon video. Tadi ge teh malakan nu gede. Tapi ka malakan sagala. Mana HP na ayeuna? Ba dieu. Leutik-leutik sia ngomeh HP. Belajar tak leutik mah. Urang nggak bisa ajib berani kita. Moal lah. Pokokna budak leutik mah. Sakola. Sakola. Ulah waka ngaromeh HP. Benernya. Pokokna mah. Jangan lupa like, komen, Like, and subscribe. 3. Mang rek kemana nak? Minta duit mang. Wah, ini sudah duit. Minta memarawa tas. Di naon sih duit leutik-leutik, tah kudu gede. Jeung ngadugem. Naon dugem? Eta tah, tah. Dak leutik ke dugem. Eh, makanya Ah, memang anyar tuh. Kalau apa? Minta duit mang. Naon sih minta duit kana aing? Adi aing geus pangmeulikeun HP ku aing. Urang masih ieu mang. Lu macam teh duit kan. Urang aja ngadugem. Ngadugem. Ieu entah. Entah. Astagfirullahaladzim. Aing ciri. 3. Ayo si aing balik mah ku aing dianter. Dua. Wah, iya mau dia bukan goblok. 2 3. Nah, Urang geus kana rek bedeng mah lieu. OTW ka mana cenah? Biak dianterkeun balik. Nya aing kita kudu milu hayang milu deui. Abatan Ahmad tuh. Ah. Lain masalah labatan tadi saya yang balik ku aing dianturkeun we. Wong teh betah di imah. Heuh atuh sting hayu sia rek kendong mah. Rek kendong di mana sia? Sebenarnya ya arek orang endong di mana ya? 2 3. Ayo urang ngarek ka bedeng moal lieu. Nya marana? Minta dia dianterkeun balik cenah balik. Teu nyaho ieu budak ujug-ujug milu, lu lompatan yang baliknya nyeket eta budak. Abatan Ahmad ah. Lain masalah batan tadi sia ieu hayang balik. Urang Ayeuna tempat tadi mah. milu deui. Terus sia Orang tempat di mah. mau-mau naon? 3. Ieu urang geus kana rek ka bedeng Ini moal. sia ka mana? Dia ek dianterkeun balik cenah. Teu nyaho ieu budak ujug-ujug milu lompatan hayang ngendong di mana. Abatan Ahmad ah. Lain masalah batan bisa hayang balik ku aing dianterkeun we. Orang Malah tempat di mah. lompatan deui. Terus arek kemana sia ayeuna? Sebenarnya orang endong di mana saya? Teu nyaho, coba tanya tuh. Ya mamang. Mamang, Kurang. Eh, kan si Andre. mamang, Iya, aing teh nyaho aing geus sama. mamang. Ah, saya di mana? Ayo.